Yat. Oh, aya nih. Sugan teh euweuh euy. Aya euweuh ka mana tuh ah. Aduh. Lain eta maneh ketika loba kitu kompaanan. Nya eta itu Mang Darim nitah ngobat. Oh, Mang Darim nitah ngobat. Heeh. Syukur atuh aya pagawean lah. Heuh nya eta alhamdulillah tuh. Keur nganggur teh aya geuningan anu nitah. Heuh nya sing jongjon heula we nya. Ka mana? Kita heula eta ninyu kopi da euweuh kopina ku hiji-hijina. Oh. Si arek mah ninyu susu tuh aya susu hiji tuh. Susu. Heeh, aya. Heuh keun bae ke gampang ya. Heeh. Jongjon. Kesan udud ah. Anjing euweuh deui kopina geus sia teh. Susu di mana susu? Oh. Iya meureun. Da teu nah atuh. Udud beri teu ngopi mah bae lah susu. Ini susu teh. Geus ieu. Heeh. Ang ieu teh nyeri beuteung tadi gara-gara ngadang sama. Nyeri beuteung. Heeh. Kudu minum heula Cipanas. Kudu minum Cipanas segera. Geunah moal mun geunah sok geunah ieu minum Cipanas. Nyokot lah eta gelasna. Nah, nih susu. Ya susu teh ning teu ditinyu. Ari bieu ninyu nu mana tuh? Iya nu dina botol. Aduh, eta mah lain susu atuh, eta mah obat Mang Darim tadi nitah. Yang isukan ngobat eta batur nu ieu.